gana tong diteraskeun ah. Tong diteraskeun. Sabab moal aya pibalegeun. Ya. Aya rek eureun mah dikendangan. Lalampahanna teh rarasana teh barolon kene. Sakitu hirup geus karumisan, hirup geus haruwisan teh. Wayah kumaha salatna jelema kitu? Lain dak dewek oge yakin teh kana diri si lalaing teh. Daek kikituan sote si lalaing teh keur calalageur. Da keur gering aya panyakit memburur ah kikieun si teh moal lah. Da pikiranana sia mah jo akhirat geus pae. Ulah waka kainya lah nan di dia weh, ulah uruskeun. Ulah waka nguruskeun anu jauh nu deukeut heula. Hartina dunya heula kepadina rukun iman ge geus dibejaan kudu percaya kana poe akhir. Percaya kana poe wawales. Ai wawales jelema teh nya tadi akhir, akhir tina pagawean. Tadi dia meureunan dikerdilkeun tah kecap atawa dalil antal mautu qoblal mautu teh hartina kudu bisa maot saacana mati teh pek leutikeun di dieu ku urang dileutikeun kumaha dileutikeun teh kieu jadi kudu disederhanakeun jadi kudu nganjang ka poe pageto. Jadi memeh ngomong teh pikir heula bulah balik nuna letah kudu disatukangeun akal jeung elingan. Ceuk urang Sunda da sarua keneh eta oge barangna mah ngan basa nu beda. Maksudna mah sarua cing asyak-asyaknya ngejo bisi tutung tamagana. Ta eta teh realisasi tina antal mautu qoblal mautu teh teh. Jadi samping tak kitu begong. Beda paham sautak saeutik cecok geuning ribut. Dewek marek nanyakeun ai nu sok silih segag naon? Naon? Tah lain ceuk dewek ceuk si lain. Da dewek mah nanyakeun wungkul ai nu sok silih segag naon? Tuh. Ulah. Dumeh bie lagu Wangsit Siliwangi, lagu bersejarah anu ulah diganggu ku dewek ku budak ngora. Hayang ku sorangan we dikakawak. Bari ku manehna mah teu dimekarkeun, hartina teu dipajukeun manehna we sorangan. Mata kitu we geuning bapa aing mah teu maju-maju. Da kitu pajarkeun teh ieu ti karuhuna keneh ieu lagu Wangsit Siliwangi teh. Tingali we dina lalampahan Nabi Adam baheula sok rereng keneh kan aya Nabi Adam dina lagu Wangsit Siliwangi jeung saha nu ngarangna ge. Atuh ulah dianggap eta teuing siling teh. Nyata ulah taklid. Aing ngahargaan mah kudu ka kolot teh sabab moal aya urang mun eueuh kolot. Ngan tingali ieu alam teh pan silih ge sok nyararita geuning da ieu teh lain alam anu robah tapi nu ngajamananana nu robah. Tak urang oge atuh hirup dina jaman kiwari teh
anu karobahkeun ku alam ieu, urang teh kudu beradaptasi jeung apresiasi. Tuh, ngigelan jaman. Nginung ka waktu mi bapa ka jaman. Haban cicingna tetekon mah eh tetekon ukurit pabeja-beja tadina teh sungut ka sungut. Da gering ditanyakeun mah ku dewek, naon tetekon teh, naon ai pakem teh? Gering teh bisa ngajawab. Nya tetep dina jaman kiwari mah urang teh kudu adaptasi teh ya, kolaborasi. Kolaborasi jeung alam canggih. Da baheula mah eucan pek. Ayeuna pan aya sound system. Aya membran, aya lampu. Hah? Jaman geus maju. Sok tuturkeun. Mengikuti. Kumaha carana? Ieu wayang teh pan diayakeun dina abad 13. Apa sih abad? Pan loba baheula geuning aya abad dalang. Abah temannya. Aya abad Kemang. Abah temannya. Aya Abah Dodi. Si Telenges. Bisa ngolona teh. Dewek keur butuh kurunyung. Jalan dapur. Atuh puguh we dewek hayang maha teh teu bisa. Da geus dicekok saeutik saeutik aya geus kumpul ditagih. Ya eta sanggeu mah teu naon uihkeun deui aya dibalikeun deui da geus beak engke. Lapur. Teteh Dodi teh gawe bareng jeung Panama kikituanna teh. Alah ampun. Alah. Aduh. Mana witi teu aya nona igun. Iya. Alah. Hapunten teh Salmet ah. Nya. Nyuhunkeun doa restu na Pak ieu abdi ieu. Dek ngayakeun Super Salmet. Sugan seueur anu ngadukung. Iya. Nyuhunkeun restuna ieu ti bokap, ti buya, ieu Monik. Ulah digenggeureuhkeun ai anak aya dina kamajuan teh. Nya. Cenah eta sok rajin luar tina tetekon sugan eta proses. Nya. Dai proses jelema mah rupa-rupa pan. Ulah waka amek kana pamadegan batur ge bisi eta pamadegan teh keur proses kene. Nya. Jadi ulah waka nyalahkeun kana marud sampeu sabab eta keur diparut mah diproses keneh acan jadi opak can jadi aci can jadi comro karek marut wungkul oge luar tina tetekon sia teh karek marut tah can jadi opak ai geus jadi aci na mah ning ka mana-mana we nyiruan oge teu nutup kamungkinan tina kolomeran oge sok nyeuseup berarti dina eta kolomeran teh aya hakaneun anu hade pantungtungna jadi madu kaituna aya bahan pimadueun kitu teh pa ngan uing mah aya tanyakeun ye ka bapa sakedik dek nanyakeun naon beh teu jadi unek-unek. Sebab abdi maca keterangan. Yen anu mimiti
dijadikan ku Allah bangsa manusia teh anu disebut Nabi Adam. Heeh. Nah gitu. Kira-kira na bapa mau amek. Nah make amek sia teh. Bisa we ku dewek dijawab, henteu hampura. Jeung inget dak sanajan dewek disebut kolot aya kemampuan jelema mah terbatas jang. Hah? Jadi durek ditanyakeun ku salain teh bab Nabi Adam. Yakin bapa oge ngaku yen anu dijadikeun mimiti manusia ku Allah teh Nabi Adam? Heeh. Tak abdi rada cangcaya upami nguping hiji kecap kolot cenah dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye tah bapak geus kumaledang di dunya ai bapak Nabi Adam lain lamun bapak ngaku Nabi Adam kapan bapak mah kagungan ibu kagungan rama sedangkan Nabi Adam mah teu ibuan teu ramaan cing jawab ieu butek ya jadi patongong-tongong jeung karunya we ka batur deui komo kiai mah teh eta tetangga nyebred bid'ah cenah Nabi Adam anu gelar ka dunya ti heula mah lain semar bapa mane marada gelo kitu ka abdi teh ngomongna tak ieu teh kajadian kieu teh semar nyebutkeun dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye teh jadi naon teh jadi ributan teh jadi diskriminasi jadi naon diskriminasi jadi kontroversi tah eta mun teu tadi saya teh kebejaan teh kaing jadi kontroversi nya ulah wae ka seuri da abdi metan hayang seuri cen dibejaan mah kumaha anu jadi pertanyaan teh anu jadi bingung teh kieu dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye bapak geus kumelenang di dunya malahan bapak mah geus dagang baso nya baheula ha eta mah dileuwihan dagang baso mah leuh saha nu meulina tuh da eta meureun sedengkeun pan Nabi Adam pak anu pangheulana ka dunya mah bapak ulah akuanan ye. Jadi kontroversi teh. Nah hayang sohor. Hartina bapak teh teh na ngaku nabi nu paling akhir. Nah harek nurutan saded. Hayang nurutan sadek itu kumaha? Oh alus jang. Alus ilai pertanyaan sakira-kira teh nyaho jadi bingung ngana kolobu mah pek tatanya ulah heran nanyakeun nya paha cing kapan bapak mah sekeseler aya pan tuang rama sang hyang wenang tuang eyang sang hyang tunggal kari-kari aya ngaku dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye bapak tos kumelendang di dunya kumaha ieu heueuh kapan dewek oge turunan ti dinya
turunan Nabi Adam. Heeh. Ngan dewek masih cingsot teh dina Gunung Simul. Aya dina Sagara Siloka. Ngancik dina Pasir Silim. Malah ku jelema sok dimitoskeun aya tempat Semar, malah dimitoskeun beh dieuna. Der nyieun gambar Semar ditulisan aksara Arab tina wesi kuning, pajar pajarkeun paragi usaha, paragi dagang, padahal paragi usaha mah modal nu gede. Nah salah falsafah, nah salah persepsi itu. Oh. Hartina dewek hideung wujud beungeut bodas teh nya eta gambaran ieu bumi ucu. Bumi na lain Semarna. Ai Nabi Adam di jieuna tina naon? Taneuh. Heula mana Adam jeung taneuh? Allah anjir kayinya. Da dewek babacaeun. Beungeut bodas teh gambaran hate. Da dewek mah dina beungeut teh ieu nyerenge hartina jiga seuri. Tah lamun hate na jelema keur ruwet da kana beungeut tah ge sok tempo ku sia. Lamun hatena keruwet mada tetep jadi bimoli. Naon bimoli teh? Biwir monyong tilu mili. Uluh. Bahartina meureunan lain asli kieu. Silaingna nu mikir tong dimitoskeun atuh. Heueuh atuh da beh dieuna mah keujeung aya kuburan Semar cenah. Moal ara rebel mah kitu. Iya, malah pada ngajarahan aya guha kena gorowong sagala ieu mah. Sabab Semar teh cenah di dinya. Tah, ai gorowong teh naon? Gorowong akang geuning. Molongpong. Tah, di dinya Semar teh ayana. Lain ieu, lain nu katanya ku sia. Daya mah cermin. Nah cermin mah pan haseum. Cerme tapi siya teh. Cerme mah dinya barang kaluar tito teh cerme. Cimareme tapi siya teh. Alah nya nya. Ka mana karep atuh mikir teh si leing teh? Lain-lain mikirna teh. Ilmu teh loba deuleuh. Aya ilmu biologi, antropologi, numerologi, filosofi. Uluh ilmu sastra, ilmu. Laut anu sakitu legana dipake nuliskeun ilmu jadi mangsina moal mahi. Tatangkalanana dipake kalamna moal mahi. Ku seueur-seueurna sabab maha dina sagalana. Nu mawi di nas we laisa kamitslihi syai'un. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan kamantenna saperkara oge. Jadi eueuh keur conto-contona acan. Lamun eueuh keur contona acan meureun Allah teh eueuh. Tah. Jadi eueuh Allah teh. Anjir. Aye pipasiaeun deui nya capek teh. Make jeung eueuh sagala rupa. Keur naon disembah atuh ari eueuh mah? Oh jadi sia teh nyembah teh ka nu aya. Ka nu aya. Atuh ka makhlukna nu aya mah. Jadi lieur ieu aing. Jadi nyembah mah kudu ka nu eueuh. Ah, beuki lieur aki-aki teh ieu mah.
musingkeun. Da lain keur nu pusing agama mah keur nu mikir. Deuh, euy aki-aki teh kitu tah. Hese ditilepna euy. Jurus naon-naon teh katakis. Ari aing talete deui. Can ka harti mah tulisna di leketek. Ngeureuyan ongkoh di kakolot teh. Nya. Ah Pak ulah diomongkeun Pak di hareupeun batur mah jeung Allah teh eueuh. Eueuh dalah. Ye ngomong cek ka mana karep yaki-yaki teh hayang ribut. Peka agama mah semar. Lalawara teuing ka Allah jebut eueuh. Eueuh Allah teh. Ih, kenaon atuh di semar eueuh mah lamun nyembah ka nu aya ka makhluk sia. Eta bener dia aing ngomong kitu na mah. Mari perbah eueuh teu ngarti teh deuleuh. Seren kita Kang hayang kokoh. Sok. Cantah mah sia nanya teh tah. Bongan sia nu nanya nya teu tamat aing ge mau ditamatkeun. Lamun teu tamat disebutna ngabuntut bangkong. Tah, lamun sasabat ngabuntut bangkong tong pasea. Kaciri deuleupangna para sea teh teteh ngabuntut bangkong, pada-pada teu nyaho. Jadi Allah teh eueuh, eueuh, eueuh naonana, eueuh babandinganana. Mun ti tadi atuh aki-aki di paledong bae. Kaharti ai kitu mah, da teu tamat sia nanyakeunana. Eueuh teh eueuh naonana kitu. Nya aing ngajawab deui. Da tamat ayeuna mah. Heeh jadi eueuh babandinganana nya Pak. Heeh tah kitu nuhun, nuhun. Teu sangka geuning mah patahan teh uing teu mubadir ka dua bapa teh. Si Edang. Eh, nya aki-aki pinter ru kalikuna. Ah, Bapak hampura abdi. Udah ngaran-ngaran dina proses teh nyaho mah kitu Pak rada gede ambek. Heeh. Tah kitu ya. Hampunten Bapak. Hampura ti saha? Nya ti Bapak. Lamun geus dihampura ku dewek keur naon? Dah geus lieur deui ya. Tong ka dewek deuleuh urang ka alohkeun sok. Sia sok nyebut astagfirullahalazim. Eh muhun Pak. Heh. Naon teh hartina? Nya muga Gusti ngahampura ka abdi ceuk silaing nya ka saha ka Allah. Kumaha lamun Allah ngajawab? Kumaha? Keur naon hampura ti kaula? Jawab. Lamun sia minta duit ka dewek. Nya sok ditanyakeun ku dewek, keur naon sia teh duit? Heueuh puguh teh mah keur jajan. Tah ayeuna sia minta hampura ka Allah keur naon? Lamun dihebere hampura. Cah, liur euyeuh. Liur euy. Heuh contohna mah kieu meureunan. Abdi teh boga salah ka bapa. Heeh. Pak, hapunten abdi. Da can dihampura mah geuning ku bapa abdi teh can aya kecap hampura ti kolot mah meureun teu tenang hate teh. Heeh. Jadi abdi pangna hayang dihampura ku Allah teh supaya tenang hirup teh. Sanu tenang di dunya. Sakitu diudag-udag pangabutuh teh. Cacak dibere BBM naek geuning teu tenang sia teh hirup teh. Eta dikanyakeun deui jadi panjang atuh Semar. Alah. Sok tanyakeun ka kiai ai dunya alam tenang alam pana. Nya numutkeun dina katerangan ne meureun ieu dunya teh alam pana, teu geuning.
Jelema nepi ka acong-acongan hirup hayang tenang bari di dunya. Pasti dikit alam pana. Hayang sia senang, hayang pindah ka akhirat. Nah, ngadu nitah modar itu kula teh. Dari akhirat tuh tenang mana lo? Sabab ayah nu leuwih alus kahirupan dunya, tiga batang kahirupan dunya nya teh akhirat. Nya dina surat waduhe teh. Walal akhiratu herulaka minal ula. Surat waduha, waduhe ge bisa. Ngan anu teu bisa mah wa uken. Waduhe walaili ida saja. Waduha walaili ida saja. Dawing mah yang he. Pek tena naon. Kek naon mang nak panang ngampekeun. Heh kapan aya ku elmu parabot mah beunang. Tining apa? Dumeh eta pan alifna digenti ku iya. Ngan iyana jadi harapna harap gering. Teu bisa dibebanan ku JR, ku PS, ku Jabar. Nya nu matak ha iya Jabar hae jadi waduhe. Waduhe walaili ida saje. Eta teh hartina dieuweuhkeun teh alifna digenti ku iya di dab an lisikol dieuweuhkeun. Lain di dapur di dab an lisikol. Tak kitu deuleuh. Jadi jelas Allah teh nya teu aya bebandinganna. Tak kitu. Nu matak dewek ulah dimitoskeun. Ku eta loba nu jarah ning ka kuburan Semar. Loba. Heueuh teu bisa ngarealisasikeunana. Nya. Kumaha lamun abdi hayang jarah ka kuburan Semar da aya bejana cenah kuburan Semar? Tah, lamun sia hayang init ka kuburan Semar, initna kudu bari cicing. Tah eta mata clear deui wae kalau teh. Init kudu bari cicing, lumampah ulah ngalengkah. Eta ku jara rauh heureuy. Ongkoh titah init tapi kudu bari cicing. Lumampah tapi ulah ngalengkah. Ah lieur pa. Ha lieur pasti keur nu teu mikir mah. Init pan ini nomor kudu nyingkah. Heeh. Tapi kudu bari cicing. Lumampah ulah ngalengkah. Sok caritakeun atuh. Sanajan init ka mana-mana tapi hate cicing. Panteng eueuh deui semaheun anging. Allah teuing. La ilaha illallah. Tak itu salamet gerjing. Dek ka mana sia init? Allah yu aki-aki. Hese teteh jelema teh dengan kitu teh, Pak. Lumampah ulah ngalengkah, ulah panteng we eueuh disemahkeun anging Allah. Allah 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 jig ka mana-mana oge. Iya ya, Pak. Kade eta. Jadi lamun nepi tak kajarah ka kuburan Semar teh kudu mawa susuguh. Tah eta nu jadi mitos teh. Naon sasajena kumaha pangabeuki sia? Kumaha pangabeuki abdi? Ha? Naon pangabeuki? Pek suguhkeun. Ngan Semar moal narima lamun eta rejeki nu dihakan ku sia teh ladang korupsi, ladang basilat, ladang judi. Tong boro make jeung ladang judi, ladang sorangan teu dijakatan moal narima Semar deui. Ha oh, Semar iya. Semar mana we? Berarti meureun Semar teh geus aya dina diri sewang-sewang. Tah eta.
kapan ayana geus di Tegal Gorowong hate nu molongpok nu bersih tah bere susuguhna kunu naon kunu bararesih deui ah nya pawongan nya pak ah. Gusti pak wongan wong teh jelema ya pak atau nyat beuheung jang nuhun pak rada brai brai weh sing horeng ngaji maulah jauh tina dirinya pak ulah anggang tina awak dalolobana maka semar iya nubungklekan iya tak padahal geus aya dina diri sewang-sewang gining semar teh pak eusina mah heueuh da dewek mah gamar gamaran cermin cermin anu sok digelom ku barudak eta mah permen.